Zaman carita ti kolot urang, tapi sigana budak-budak ayeuna moal apa ya carita teh. Urang caritakeun di ku urang. Oh, atuh dibahas deui. Dulur, sareng Omen Poksai teh. Sama Ade Sorban, guys. Ayeuna urang kongres deui. Kongres teh naon jang Oman? Ngawangkong teu beres-beres. Aduh, eta mah nya. Tong hilap. Tong hilap nya. Subrek, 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 Lapnya. Subrek. Kang Omen ya, abi dek cerita ya teh kan abi teh icalan di Pasar Baru, Kang Omen. Heeh. Dijualan teh dengan sepi wae eta teh cenah jeung orang luar mah ning aya corona, bener Kang Omen? Ah, corona. Apa tuh corona? Corona heueuh eta Eta teh doa ti nini nini teh apa? Hah? Doa ti nini nini. Heeh. Nah, ceritana. Caritana eta, heeh. Apaan kieu di lembur jauh, di lembur Apa, singkur meureunnan caina. Dibagi sembako. Oh, Di RW, pas heeh. saya dibagi-bagi sembako gitu, eta teh. Dipanggilan kakak naon Oh, dengan bagi sembako pokokna mah. Eta mah dipanggil si nini nini teh. Dipanggil. Heeh, Nini Ijo, cenah bagian Nini Ijo Oh, mana Nini Ijo? Iya, abi RW. Cenah datang Ya, ogogan kitu nya datang. sini RW. Ya. Efek teh. Yo cenah bagian cenah. Yo biasna, yo minyakna. Oh, komplit. Oh, aya asin, aya beca, aya setum, aya kan naon pokona mah kabeh lah pokona mah. Segala-gala we pokona. Eta mah ceuk si Nini, "Ti saha ieu teh jang RW?" cenah. Oh, ngomong gitu. Oh, cek Ti saha RW teh, cek gitu. RW teh nemalan. Ieu teh ti corona Nini, eta si Nini cing sujud syukur coy. Alah, da meureun. Alhamdulillah cenah corona, moga-moga sing panjang umur. Bangsat kau. Kieu urang Mamat euy, boga Kumaha, carita. cing, sok? Balik di gawe kan teh mah boga motor. Teu boga motor? Oh, Mati, dah, nu gelo ge sementara. bogaeun motor ayeuna mah. Oh, aing sekarang euy teh lama. Eta mah kuring naik bus eta mah euy. Bus. Oh. Tah aing mah bus teh apa naon tah bus teh? Wahon. Wahon. Aing wahon aing mah setum nu kitu mah. Mobil badag apa? Oh, nya geus lah aing teh apa mobil badag kitu. Keun lah cicing di dinya Oh, mah. sok. Urang-urang bahas wahon mobil gede mah teh bus tayo baheula mah dengdek kitu tah. Eta mah kuring di dinya euy naik ulak pilik geus pintu teh. Aya kabeneran teh kursi hiji Erek deui. ka mana tah? Rek balik ka Majalaya urang Oh, teh. urang Majalaya? Heeh, Oh, belah dieu sugan teh. Majalaya Urang Ciparai, Arab. Ciparai. Eta mah da euy. Urang pinuh kebeneran aya kursi di dieu diuk. Geke diuk nyantai sare ge aing na geus. Ah, teu pikiran motor mah pikiran tuh ieu. Heeh, bener. Ieu we aing. Tapi Pas di Kartika Asih anu megat eta mah euy awewe. Daerah mana Kartika Asih? Eta rumah sakit nya jalan tol. Rumah sakit Kartika Asih teh ngomong teh sing balik. Oh, Kartika Asih rumah sakit. Heuh, deket rumah sakit. Heeh, di dinya eta. Naik awewe eta mah. Awewe. Tapi geulis. Geulis pisan atuh. Pantes. Pantes. Pasti bogoh. Oh, saeutik. Baju bodas-bodas euy. Kieu we nangkel hareupeun urang. Mana emang teh ngelehan atuh kena teh awewe. Udah embung jauh keneh atuh kudu nangtung aing cangkel teu hayang. Lalaki mah kudu boga non kudu berjiwa besar. Ngelehan bikeun eta teh korsina ka awewe. Hayang teuing kursi batur kudu dibikeun ka awewe aing mah teu hayang. Ah. Nah, aku eta mah keur nangtung ku uring maksakeun ditanya di toel. Neng, neng. Kersa di pangkon cek urang kitu. Moal ge daekeun atuh da lain muhrim eta mah teh. Justru eta mah mat euy. Kumaha lah? Daekeun. Yakin? Heeh. Astagfirullah. Teu nolak eta. Ah, eta mah gek teh si neneng euy diuk di urang. Diuk? Ugang egeng beuki era parada teh anjir euy. Tanya atuh meureun. Oh nya teh mah era ku urang diajak ngobrol we. Oh, Neneng, neneng. Oh, oh. Neng kerja di rumah sakit ya. Kok ah, tahu cek nemalan teh kaget ser malah Anjing ngenalan gitu nya. Terus, kok tahu ya? Ya tahu dong, soalnya Neneng itu bajunya pakai putih-putih sama obat cek urang teh Pak Suster gitu apanya. Bener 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 bener. Ada eta mah mat euy manehna ka urang malik nanya. Kumaha tah? Kumaha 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 kumaha. Ah, kerja di bengkel ya. Oh, apaleun ya. Ai kuring teh ngabubek euy. Pendapat tadi gawe di bengkel. Kenapa gitu Neneng? Soalnya itu kunci pasna ngojos na bonen. Kunci pas nu mana? Oh, teh kunci pas nu mana? Kunci pas nu urang bari mana? Sok. Nyaritakeun naon sok? Bisa boga cerita nu lucu-lucu naon sok lah. Kanyut euy. Tah kanyut lah. Sok kanyut bisa teu ngomongkeun kanyut. Heeh bisa. Oh iya kumaha? Cek dinya tetep punya kanyut. Ah, sudah deh atuh kanyut mah. Sok kanyut mah eueuh eueuh lemesna. Ayeuna kanyut kunang sok Heeh, naon. bener, aya. Apal teu? Apal, apal kanyut kunang. Oh, eta ngawinkeun nu bungsu. Heeh, heeh, Kanyut terus? Nataram. Aneh eta. Mun hayang kasar kanyut mah teh hayang lemes mah hampelas we. Oh, klimaksna saat dinya. Judul dia nya. Taina urangeun. Oh, sok Sebenarnya mah ieu teh carita-carita zaman baheula nya ieu. Oh. Zaman carita ti kolot urang. Tapi sigana budak-budak ayeuna moal apa ieu carita teh. Urang caritakeun di ku urang. Oh, atuh dibahas deui. Urang Jawa.